Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun wasta abdi Triwahyuni di kelas 11 tilu. Di dieu abdi bade maoskeun sajak anu judulna ngantos anu moal datang karya Triwahyuni. Dina peutingna jempling kuring ngantosan kalangkang nu teu datang. Ngantosan janji nu parantos pupus, ngantosan hate nu parantos pupus. Kuring ngitung bintang hiji-hiji, ngabandingkeun jeung bintang dina soca anjeun. Kuring ngadayekeun sora angin, ngantosan sora anjeun nyebut ngaran kuring. Tapi sadayana teu aya gunana. Anjeun parantos jauh, teu tiasa dideketkeun. Kuring ngan bisa ngimpi anjeun balik. Nanging impian teu salawasna jadi kanyataan. Hatur nuhun kana perhatosanana. Hapunten upami aya kasalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.